Sampurasun pemirsa nulipi asih ke pangeran cunduk waktu numustari ninggang mangsa nu sampurna puji Gusti urang tiasa ditepang kangge dina acara nu mane nyaeta gentra kahuripan pemirsa dina sasi Desember ieu urang nasrani sakumnya di dunya mieling bade mieling hal sumpingna Gusti Yesus ke alam dunya ieu. Lungsurna Gusti Yesus kadunya ieu kanggo nyumponan janji Gusti Allah salarasana nu parantos didugikeun ka karuhun umat manusia nyaeta Bapa Adam sareng Ambu Hawa. Janten salarasana aya patali anu kiat antawis Taman Eden sareng Natal ieu. Nah, dina danget ieu gentra kahuripan bade ngagundemkeun perkawis Taman Eden sareng Natal. Namung sate acana, mangga atuh urang tampi heula kidung Natal anu bade midang. Ayah beja
Pamirsa, pamugi kidung anu nembek dipidangkeun ngajantenkeun panglipur kalbu pang beberah mana upamina utamina tiasa ngajantenkeun berkah kanggo urang sadayana. Mangga atuh supados teu nyangkolong kana waktos urang awitan wae namung urang tepangan heula Pak Pur nu janten narasumber haturan Pak Pur wilujeng sumping. Sami-sami Bu. Kumaha damel? Sae. Sawalerna Ibu. Rada kirang iya teh namun kanggo Gusti mah teh aya halangan kedah majeng. Pamu tidak nanget ieu aya wargi-wargi anu bade ngarojong acara ieu atuh aya teh Ita teteh. Mun sareng Bapak Mintaria oge Bapak Ateng. Atuh nuhun kana kasumpinganana. Langge atuh supados teu nyangkolong kana waktu urang awitan wae. Mohon atau dikawitan diambil baik. Mangga, mangga, kapapur. Tadi di Napang Jajab, parantos disanggemkeun, saurna ayah patali kiat antawis Taman Eden sareng Nata. Kumaha ecesna perkawis ETT, Pak. Mohon, atur nuhun. Upami orang nalungtik di Napang Andika Gusti, maksad anu dimaksad Natal nyaeta lungsurna Gusti Yesus Kristus janten sanes Natal numutkeun kecap pungkul. Kumaha ieu upami numutkeun kecap mah babar. Ya tapi ieu babarna Gusti Yesus. Nah, maksud tujuan lungsurna Gusti Yesus Kristus, cobi urang tinggal gerak. Maksud tujuanna lungsurna Gusti Yesus urang tinggal heula dina Injil Matius. Matius anu ka hiji, ya Injil Matius anu ka hiji ayatna anu ka 20. Hiji punten pangawaskeun. Mohon mangga diberi diawaskeun. Matius pasal anu kahiji ayat anu ka 20 hiji kieu unggalna Maryam bakal ngalahirkeun anak lalaki kumaneh kudu dijenenganan Yesus sabab bakal ngabebaskeun umatna tina dosa-dosana. Tah. Dipasihan nami Yesus anu hartosna juru salamet. Sanggeumkeun di dieu bakal ngabebaskeun umatna tina dosa-dosana. Ari kawitna dosa nyaliara murba di bangsa manusia nyata kita manusia kawitna jadi iya pak patulah patalina cobi kira orang tinggal dina kejadian dina kitab kejadian pasal anu katilu orang tinggal kejadian pasal anu katilu orang aos heula ayat katujuh ayat anu katujuh Pak Pur. Harita kene sanggeus ngadahar eta buah dua anak ancikan ku pangarti sarta terus sadar yen taranjang tuluy maranehna ngantet-ngantetkeun daun kondang dipake apok. Tah ieu hiji kajantenan anu kaalaman anu dilaporkeun dina kitab kejadian tangtos kumargi wahyu ti Gusti Bapa Musa anu ngadamel ieu serat tiasa terang kajantenan anu tumiba atanapi kaalaman ku Bapak Adam sareng Abu Hawa di Taman Eden aranjeuna ngarempak sagala rupi anu di dugikeun ku Gusti aranjeuna henteu taat ka Gusti dugikeun ka anjeuna kagoda ku iblis nuang nyaeta buah anu sakedahna teu kenging. Salajengna disaurna kaancikan ku pangarti anjeuna terang sadar yen dirina taranjang. Yaitu gebrus kana dosa, lajeng aya usaha ti aranjeuna kangge nyumputkeun. Atanapi kangge ngabunian hal anu kawitna anjeuna teu terang. Yaitu aku ngantet-ngantet daun kondang saurna jadi dina terjemahan bahasa Sunda sadidinten. Di angge kangge apok aranjeuna. Ieu tiasa oge secara teologis dihartoskeun yen aya usaha jalmi kangge nyalametkeun diri kangge mindingan kangge pangitan supaya teu nembrak salajengna urang upami ngaos dina pangandika Gusti ieu yen aranjeuna nyumput di payunan Gusti dina waktos Gusti sumping nepangan aranjeuna aranjeuna nyumput naon margina nyumput ieu oge pangitan jantan kebiasaan dugi ka kiwari upami urang mindamal dosa nyumput isin tiasa jantan isin tiasa jantan sieun tiasa jantan supados teu katingal kunu sanes tetep mindamal dosa nyumput nyumputna teu acan tangtos sapertos kapungkur karuhun urang di antawis patangkalan di Taman Eden
ayeuna tiasa nyumput ku sagala rupi perkawis. Naha ku logika anjeuna sapertosna midamel dosa, tapi anjeuna ngadamel rangkean kalimah panginten supados upami ngaya basa deungeun mah ngarasionalisasi jadi ieu teh sanes dosa cenah. Da abdi mah mung sakadar kajurung ku batur ka babawa ku batur atanah bi teus lumrah na kitu jeung sadayana eta oge mangrupi upaya jalmi kangge nyumputkeun diri nutupan sakal rupi hal janten patula patalina Natal sareng Taman Eden kajantenan tiga brusna jalmi di Taman Eden kumagi saparantos kitu sadaya jalmi nu dibabarkeun dina kaayaan paturai sareng Gusti. Lajeng Gusti Yesus Kristus lungsur kangge ngangkut eta dosa. Janten ieu patula patalina secara teologis kiat numutkeun pangadika Gusti. Punten Pak, abdi oge kantos ngadangu yen Gusti Yesus teh jantan Adam kadua. Maksana eta teh kumaha Pak? Abdi kira ngartos Pak. Mun datang tos Adam anu kahiji anu dimaksudkeun dina kitab Kejadian ieu nyaeta karuhun jalmi anu diciptakeun ku Gusti ngalangkungan mantena jalmi jantan seueur nyaeta ngawitan ti sapasang Bapak Adam sareng Ambu Hawa. Eta jalmi anu kahiji, tapi ditangtos dibandingkeun sareng Gusti Yesus Kristus kumargi maksudna ngalangkungan Bapak Adam jalmi nu kahiji dosanya liara. Ngawitan ti anjeuna dosanya liara, janten sadayana jalmi dina kaayaan kabeungkeut ku dosa. Tapi ngalangkungan Adam nu kadua nyaeta Gusti Yesus Kristus, dosa perdosa jalmi dipasihan beungbeuleukan kangge dihampura. Kangge supados tiasa dipupus. Tah ieu saurasna bandingan anu sapertos kitu tiasa eces ditinggal ku urang dina kitab Rum. Coba biar orang tinggal dina kitab Rum. Rum kitab Serat Rum. Dan Serat Rum pasal anu kalima. Nah, coba pasal anu kalima pangawaskeun ngawitan ayat 12 ayat 12 weula. Kitab Rum ayat anu pasal 5 ayat 12. Mohon. Dosa asup ka dunya kulantaran jelema saurang. Eta dosa mawa maot. Balu karena maot teh sumebar sarta tumerap ka sakumna manusa. Sabab sakabeh manusa geus kena ku dosa. Tah, kitu sanes ieu. Patali sareng Adam anu kahiji ngalangkungan tiga brusna karuhun urang, janten sadaya jalmi ku magi sadayana kawitna ti karuhun urang, dosa perdosana ge ngiring. Ieu anu numutkeun teologi anu dicepeng ku urang nyaeta dosa turunan teh. Jantan sadayana kabaud jalmi henteu tiasa henteu kedah midamel dosa. Kumargi atos mangrupi hakikatna dosa anu diawitan di tiga brusna Bapak Adam sareng Ambu Hawa tea. Jantan disanggemkeun di dieu sabab sakabeh manusia geus kena ku dosa. Dosa mawa maot balu karena maot teh sumebar sarta tumerap ka sakumna manusia saurna. Coba teraskeun ayat 14 na. Ayat 14, tapi maot mah ti jaman Adam keneh nepi ka jaman Musa, geus ngawasaan sakumna manusa. Malah jelema-jelema anu henteu migawe dosa saperti dosa Adam oge, anu ngalanggar parentah Allah, kabeh kapurba ku maot. Adam jadi gambarna hiji manusa anu bakal sumping di jaman sejen. Tah, dina ayat 14 na, disanggemkeun, dosa anu nyaliara tos ngawasaan sakumna jalmi, lajeng Adam disanggemkeun di dieu gambaran kangge hiji manusia anu bakal sumping di jaman sejen. Saha eta teh? Gusti Yesus. Gusti Yesus janten aya di dibandingkeun sanes babandinganna didinya. Tah, lajeng upami urang teraskeun aos ayat 15-na, mangga kira cobi pangaoskeun ayat 15-na. Ayat 15. Mohon. Tapi sifatna mah teu sarua sabab eta kurnia Allah teh sifatna kacida bedana ti dosa Adam. Memang ku dosa hiji jelema balu karena kudu maot sarerea. Tapi sabalikna kurnia Allah mah sifatna leuwih jembar. Anu dipaparinkeunana kulantaran kamuliaan manah hiji manusa Yesus Kristus. Tah. Bandinganana Adam kahiji sareng Adam kadua perbentenanana
ngalangkungan Adam kahiji dosa sumebar. Tapi benten sarang Gusti Yesus mah nyaeta sih kurnia. Ngalangkungan sih kurnia ieu urang dipaparinan kamuliaan kumargi panghampura dosa. Hatea janten aya bandinganna tapi kumargi kitu leres anu sanggemkeun yen Gusti Yesus disanggemkeun Adam kadua. Dosa na lebet ngalangkungan Adam kahiji, panghampura na disajagikeun ngalangkungan Adam anu kadua. Tadi dina ayat ke-14 gambaran kangge nyaeta Gusti Yesus di Adam. Coba urang awas sakali deui ayat 17 na. Teraskeun ayat 17 na. Ayat 17. Kulantaran dosa anu saurang maot terus murba. Balukar tina palanggaran jelema anu saurang tea. Tapi anu dilampahkeun ku manusa anu saurang deui nyaeta Yesus Kristus berkahna pikeun jelema loba teu leuwih jembar deui kabeh. Sakur anu narima rahmat Allah anu taya watesna, sakur anu geus dirapihkeun deui jeung Allah hirupna bakal murba ku karana Kristus. Tah, ieu langkung eces deui sanes kulantaran Bapa Adam anu kahiji dosa kawitna sanggemkeun dosa anu saurang mau teras murba sebenarnya balukarna pelanggaran jalmi ku margi tina pelanggaran jalmi anu saurang tea. Tapi ngalangkungan Gusti Yesus Kristus berkahna pikeun jalmi loba leuwih jembar sebenarnya dugikeun ka urang nampi hirup anu bakal murba dina kaayaan enggal dilebet Gusti Yesus Kristus. Ieu aya babandingan. Jadi kumargi kitu ya oge patali sareng patarosan anu tadi. Kawitna ti Taman Eden diberesan ku Adam kadua teh. Patali sareng kajantenan disebut napal teh ayeuna. Janten aya patula patali kiat pisan patula patalina. Janten panyawat ngawitan nyaliara di kumargi ti geberusna jalmi di Taman Eden. Tapi lajeng didamangkeun ngalangkungan Gusti Yesus Kristus. Jadi ieu fatula patali kiat. Mulih kitu disanggemkeun lurus pisan disanggemkeun Adam kahiji sareng Adam kadua, anu kadua. Janten teu tiasa urang ngemut Natal lesot tina kajantenan atanapi hikayat Taman Eden. Ya, sakedapa ya. Nah leres ti awal kadina keneh perkawis pipupusrana Gusti Yesus Kristus teh anu dikaina di palang parantos didugikeun wa ku parangabina. Mohon. Tapi patarosan saya kumargi tadi urang ningal yen Gusti Yesus Kristus nuju diwartoskeun ka Bapa Yusuf dina Injil Matius. Kumargi waktu sarita Bapa Yusuf ngaraos panginten henteu puguh kumargi panginten pi bojoeunana ujug-ujug ka terang anjeuna tos ngandeg. Janten anjeuna bade ririkipan ngalepaskeun pibojoeunana kitu. Tapi malaikat Jibril nepangan ulah Ham-Ham nampi Ibu Maria kumargi anu diandegna teh nyaeta hiji budak anu dina didugikeun ku Jibril ka Maria mah nyaeta anu bakal disebut putra Allah, anu kedah dijenengan Yesus, anu hartosna juru salamet ya, anu bakal nyalametkeun jalmi umatna tina sagala rupi dosa perdosa. Urang terang salajengna dina pandamelan anu dipidamel ku Gusti Yesus Kristus anjeuna pupus dina kae di palang kangge ngangkut dosa-dosa urang, anjeuna nandangan kasangsaraan, ieu oge teu aya teu tiasa dipisahkeun antawis Natal sareng Paskah. Tujuan Natal, tujuan lahirna anu di sebatkeun Natal teh eta kangge ngangkut dosa jalmi prak-prakanana cumpon dina waktos Paskah. Tapi ieu oge patali sareng hikayat di Taman Eden. Kumargi di Taman Eden, sanaos teu acan patos eces pisan, parantos didugikeun yen engke bakal aya kajantenan anu sapertos kitu. Cobi urang tinggal geura dina kajadian 3. Dina kajadian 3 ayatna anu ke-15. Ayat anu ke-15. Sumangga. Kejadian pasal 3 ayat anu ke-15 nu kieu unggalna. Maneh jeung eta awewe bari silih pika cecep. Bangsa manusia jeung bangsa orai baris memusuhan sapa panjangna. Manusia baris ngaremukeun hulu maneh, ari maneh mok weleh-weleh ngarah-ngarah rek macok keuneung manusia. Tah ieu, janten ieu cariosan didugikeun ku Gusti sapantosna
Gusti nalungtik pengangkenan jalmi anu nyumput ya tadi teras dugikan ka jalmi ngangken kumagi teu tiasa nyumput di payunan Gusti. Gusti naros sanes teu terang aranjeunna nyumput di mana? Gusti sanes teu terang pedah naon aranjeunna nyumput terang. Tapi Gusti nyuhunkeun pangangkenan pijalkeun. Janten satos nangangken yen anjeunna memang murak eta buah anu sakedahna ulah. Nah, lajeng Gusti oge masihan hiji piunjuk kalebet ka ieu ibu Hawa oge ka orai nyaeta anu ngawakilan iblis nu diangge ku iblis teh ya. Disanggemkeun di dieu yen antawis maneh saurna jeung eta awewe balah bakal silih ka ceceup iblis sareng ibu Hawa lajang bangsa manusia saleresna anu dimaksadkeun di dieu nyaeta turunan ti istri sarang orai bangsa orai bakal memusuhan sapanjangna Gusti sarang iblis tantosna. Lajeng yen manusia maksudna turunan ti istri teh bahasa Sunda sadidinten ngangge kecap manusia langkung eces ye turunan ti istri baris ngaremukeun hulu si orai. Dan si orai bakal iblis kawasa iblis kakawasaan iblis kawenangan iblis bakal dihancurkeun ku Gusti Yesus Kristus. Tapi saurna si turunan iblis teh si iblis teh teu boleh ngarah-ngarah rek macok geuneung manusia maksana ngaremukeun geuneung ka ieu salersna salib salib ti katebihan teu acan langkung eces engke langkung eces dina kitab-kitab salajengna anu puncakna pin disebutkeun nyaeta peristiwa Paskah teh ya Gusti Yesus tapi ti katebihan tos terang yen Gusti Yesus kedah nandangan kasangsaraan. Nah, kumargi ya kewenangan atanapi iblis anu bakal diremukeun tapi ngalangkungan hiji kasangsaraan anu kedah ditandangan ku Gusti Yesus Kristus. Kumargi kitu dina Injil disanggepkeun oge Gusti Yesus teh nya eta anak domba Allah anu ngangkut dosa sakumna umat manusia saurna. Tah cobi teraskeun pangaoskeun ayat 20 hiji cobi ayat 20 hiji. Kejadian pasal 3 ayat nanu ke-20 hiji nuki unggalna. Aranjeunna ku Gusti Allah dipangdamelkeun angguan tina kulit sato sina di aranggo. Tah, tadi pan upaya nyelira kangge nyamunikeun ka isinna nyaeta ngadamel ngantet-ngantet daun-daunan diangge apok. Apok eta teu cekap. Tapi ku Gusti dipangdamelkeun angguan tina kulit sato. Hartosna upami aya kulit sato tangtos aya sato ngejanten kurban. Ngejanten kurban. Janten padamelan jalmi teu cekap kana kasalametan. Kedah ngalangkungan sih kurnia ti Gusti dipasihan ku Gusti angguan tina kulit sato aya korban. Nah korban ieu nyaeta oge misil gambaran kangge korban anu langkung utami engke nyaeta Gusti Yesus Kristus janten korban kangge nyamunikeun nyalametkeun ngabebaskeun jalmi tina kakawasaan dosa. Janten patalikiat leres antawis hikayat Eden sareng Natal. Kitu panginten. Panginten seueur kana ieu patarosan eta Pak panginten urang di jentrekeun deui panggilan di tepangan anu tepangan payun. Sapados langkung panasaran. Pamirsa dina pageuneman dina dangeut ieu tiasa dicindekeun yang saleresna aya patulak-patalina anu kiat pisan antawis peristiwa di Taman Eden sareng peristiwa Natal. Urang terang sadayana yang awal mula manusia digebrus kana dosa teh nyaeta di Taman Eden. Ku ayana peristiwa Natal maksudna kunaon Gusti Yesus dilahirkeun dina Natal ieu nyaeta kanggo nyalametkeun dosa manusia anu percanten kamantena. Oke tadi disebutkeun aya naon anu maksudna Adam kadua nyaeta Adam kahiji tadi dijentrekeun ku Pak Pur yen dina Adam kahiji teh masihan turunan dosa
atau dina Yesus jantan Adam kedua maksadna anjena ngumbah dosa manusia. Mengsak itu pamirsa anu tiasa didugikeun dina paguneman danget ieu atau dina layarna masing-masing aya nomor telepon pamirsa tiasa ngadungikeun via SMS atau napi telepon langsung atau napi tiasa oge dina ngalangkungan www.mekarasih.com. Mung sakitu pamirsa pamugi paguneman dina danget ieu tiasa ngajantenkeun berkah kanggo urang sadayana. Sate acana amit mundur panginten nyuhunkeun di jana doa mangga Pak Ateng. Mohon mangga urang nanada sasarengan. Rama di sawarga hatur ibu nuhun dina danget ieu sim abdi sadayana parantos tiasa nguping pedaran pangandika Allah. Soyo sih kurnia Allah anu dipasihkeun ka abdi sadayana tiasa ku abdi diangge di kangge sadidinten dina kahirupan oge seueur jalmi deui seueur anu nguping sareng nampi sih kurnia ti Allah anu percanten ka Gusti Yesus Kristus. Hatur ibu nuhun Gusti dina denget ieu sim abdi sadayana muji syukur nganuhunkeun mung dilebet nami Yesus. Amin. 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 Terima kasih.